ka jam sabar tepikeun ka jam 4 subuh. Meunang naon teuing. Teu apal we. Rame kan penting. Pan eta bahasa rame, asup teu teuing teu apa. Puluhan jam katanya. Sabaraha jam eta urang ngaos? Ti jam 8, jam 10, jam 11, jam 12, jam 1, jam 2, jam 3, jam 4, mupalina ge 10, 7 jam ngaji. Ditanya teh bisa naon tadi? Teuing. Naon kapanggihna? Rame we. Itu kan we teh. Nah, betul tenerap ka urang dan nyariosna tina letah. Asupana ceuli. Tapi lamun aya hikmahan, nyarios tina hate, asup kana hate deui. Teu kedah seueur nyarios jami ulama-ulama anu aya hikmah mah. Kapungkur pibados silaturahmi ka pangersa di Al-Falihin. Pibados teh di ngobrol sareng pun guru teh. Dina eta obrolan teh pangersa teh nyarios kieu bahasana teh. Sing atuh diajar tahajud. Sabaraha kalimat ku eta? Sing atuh diajar tahajud 4 kalimat. Dan nerap ka urang teh. Sahari taun. Berarti ayeuna poho deui we eta mah. Sing atuh diajar tahajud. Harita keneh soson-soson. Padahal abdi teh nya punten da sering urang teh ngadangu dina ceramah, ningal dina kitab majalah tahajud da eueuh nu asup kana hatena. Tapi eta pangersa nyaros sing atuh diajar tahajud. Da lebet kana manah teh. Non margi anjeunna nyarios tina naon tina manah. Lebet kana manah deui. Nya asup ieu teh. Janten eta aya hikmah. Hikmah teh tina asar dzikir. Man akhlasa ibadata lillah ja'al arba'ina yauman ja'alallahu hikmata fi qalbihi yajurru ila lisani. Sajalmi anu ngamalkeun ikhlas karena Allah, ibadah karena Allah, ikhlas ibadahna bu sanes paragi kade anu aya asar kana hate urang supaya anu gaduh hikmah teh naon ibadah ikhlas karena Allah sanes paragi payu anak, paragi puna hutang, paragi ngagadekeun gitu sadar eta aya lamun aya paragina eta mah sanes karena Allah. Ieu mah ibadahna hikmah. Anu aya hikmah mah ikhlas karena Allah. Salami kumaha? Salami 40 dinten. Man akhlasu ibadatan lillah arba'ina yauman. Sajalmi an ikhlas karena Allah ibadah 40 dinten, Allah bakal masan hikmah. Cek budak baheula kolot ayeuna benernya teu wantun ninggal rarai sepuh. Lamun sepuh nalika nyarios teh tungkul we. Beda jeung budak ayeuna calangah we budak teh. Teu bisa ngahormat. Naon margina? Da kapungkurna beda ting ayeuna. Kapungkur mah sepuh teh teu kaganggu ku HP. Teu kaganggu ku TV. Keur usum salat maghrib Persib euy. Teu jadi salat maghrib teh bada isana teh da cici kabur aya Persib. Kapungkur mah pan teu jaman HP TV. Lamun tiba maghrib guys teh pan sarali sepuh teh. Naon ngadon amalan duikeun ka Isa teh. Nu maca Yasin, nu maca ayat 5, ayat 7, ayat 10 jeung doa-doa anu sanesna. Bada maghrib tepikeun ka Isa teh nu maca istighosahna. Rupi-rupi. Eta dipidamal teras-terasan. Nu akhirna aya asar tapakna. Cariosanana bermutu. Nyarios teh didangu ku batur. Raoseun kadanguna teh. Sok sanaos heureuy oge kadang lebet kana mana. Sok aya mah cariosana sami tapi lamun dicarioskeun ku ieu jalmi benten nyeletit. Lamun ku ieu jalmi mah mun nyarios teh teu nyeletit. Lamun ku ieu nyeletit asa teu ngeunah ngomong jelema eta mah. Padahal cariosana teh sami. Dan margina teu aya asar hikmahna. Tapi mun teh mah di ku jalmi-jalmi nu tos gaduh amalan nu ikhlas salami 40 dinten Allah masih hikmah. Asal lebetkeun kan ku Allah dilebetkeun hikmah eta kana hate dikaluarkeun tina lisan teh kadang ulah teh raos.
Nu majung-jungna teh cariosana sae teh di mana? Kumbari hatena bersih. Mana lamun teh mah aya jalmi anu ngahina batur, jalmi anu polontong, jalmi anu goreng hoak, cariosana teh kitu nya. Anu ngahina batur teh eta kotor hatena. Dalaman hatena bersih mah nyarios teh moal kotor, bersih. Dijaga bilih nganyerikeun hate batur. Teu asal asbun asal bunyi.